Nabi. Dek ngahela kumaha lantaran aya dua malaikat Raqib Atid kuari pencatat amal-amal urang. Belah dieu malaikat Raqib nyatatan anu baragus, belah dieu malaikat Atid nyatatan nu garoreng. Eta mah sakadar dokumen hungkul, tanpa kitu ge Allah geus maha uninga. Tama besi urang ngahelak, besi urang ngahelak. Ye, pan Gusti, jasa henteu kitu. Raqib sini. Ada apa, Bos? Orang nerima Raqib tukang karung. Gusti Allah nu agung. Eh naon Gusti? Ya, ngahelak coba bukuna. Beakeun. Tah, ieu. Ah, tanggal sakitu, poe sakitu, sia sakitu, tah eta paneta, tah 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 tah. Nu atid tah ieu tah tah tah. Poe Minggu sia batur mah ngaraji pan sia mah ka puncak tah aya tah tulisan. Hah, sia tah. Mawa jablay tah aya tah. Menang di Citra aya paneta tah. Sia. Dek heula kumaha urang. Aya tulisanana Gusti Allah nu agung. Geus teh mah jang dokumen. Nah, ieu ilmu Gusti Allah teh lamun ditancebkeun ku ari ka jero hate urang, kicep dikanyahokeun, denge dikanyahokeun, lempang urang dikanyahokeun, nu aya di daratan kabeh kanyahoan ku Gusti Allah, nu aya di lautan kabeh kanyahoan ku Gusti Allah, disarekeun ku Gusti Allah, boro-boro ti peuting keur ngaji ge nundutan nang Allah. Oh masalah, no problem. Oh masalah, eta hiji kanikmatan antepkeun. Ulah sok diganggu-ganggu. Nang Allah sebagai nuduk. Dina ayat ieu patali jeung ayat anu kamari. Kamari Kangjeng Nabi teh ditangtangan ku kafir-kafir Mekah. Mun nya Muhammad pangeran rek ngancam, turunkeun coba ancaman. Dek batu tah, dek angin tah, dek gempa, yo gerak, ulah ngan sakadar ngomong doang, buru Muhammad. Heuh, pohara. Cek Kangjeng Nabi atuh ai urusan kos kitu mah lain urusan kula, tah mah urusan Gusti Allah anu gaduhna. Sim kuring mah sakadar nyampaikan, heuh cek eta kafirin teh ulah sok loba omong, sia turunkeun turunkeun mumpung aing hirup keneh hayang ngarasakeun siksa sia. Aduh, eta ngomong geus bebeakan jasa. Perih peuheur Kangjeng Nabi teh dakwah teh samarukan kumaha. Ai nu dakwah ku ari mah kabeuri ku Fortuner. Sakitu dakwahnya. Kebeli Innova dakwah teh. Sesemperan we teh mah cenah. Kangjeng Nabi mah perih, dicaci, dimaki, diciduhan tah ku urang kadenge ku ari. Cacian jeung makian ka Kangjeng Nabi madlah ulah sok sacablakna sungut sia ngomong segala siksa segala naon cenah, lamun teu percaya ka pangeran jeung ka sia bakal disiksa. Turunkeun mad aing mumpung aya keneh. Ayo ulah diengke-engke, turunkeun. He cek Kangjeng Nabi teh mah urusanna urusan Gusti. Kula mah tuh sakadar nyampekeun doang eueuh nu nyaho. Segala rupa nu maha uninga mah Gusti Allah. Wallahu a'lamu bizzalimin. Kamari Allah nu maha uninga. Kuring mah ieu teh penyambung lidah alat Gusti kuring mah kita nyampekeun nyampekeun bae. Adapun nang tangan diserahkeun deui ka Gusti. Masya Allah takos kitu lalakon. Nu mentek cek Gusti Allah mad bejakeun wa indahu mafatihul ghaib. Wa indahu ti Gusti Allah segala rupa ge mafatihul ghaib ari pirang-pirang kunci gaib. Mapatih teh bisa jamatina miftahun, lamun jamatina miftahun miftahun maka pan alat paranti muka kunci, berarti lamun jamatina maftahun ieu adalah tempat nu dikunci. Lamun deuleu dina tafsiranana da ditafsiran mapatih teh ku khazainuhu tah. Eta khazain mah kapan gudang, ai gudang mah berarti tempat nu dikunci, maftah berarti. Geus mapatih teh bisa jamatina miftahun kunci, bisa jamatina maftahun gudang berarti. Deuk kumaha ge jadi bae ngan berjalan majaz. Lamun ku urang keur dijadikeun mafatihul ghaib teh ieu adalah kunci tetep bae eta teh majaz lantaran miftah dijamakeun mapatih dijamak miftah dijamakeun jadi mapatih didopakeun kana ghaib. Berarti kunci-kunci gaib. Jai kunci mah biasana nempelna lain dina nu gaib, dina lawang. Kunci mah nempelna teh di gudang, di imah, kunci ngadaplok di dinya. Ai gaib mah atupan mah aya kuncian di mana kunci gaib jemol aya. Nah, berarti mafatihna teh di dieu diidopatkeun kana gaib. Berarti ieu istadusya li ghairi man huwa lahu majaz akli. Ai kudu nama mapatih mah diidopatkeunana teh ieu kana bangsa anu hisi-hisi ulah kuna kana gaib. Bisa hiji teh berarti majaz akli mata wujida majazun akliun wujidat isyaratun makniyatun berarti isyarah makniyah atuh kos kitu mah. Geus gaibna ayeuna anu disarupakeun kana gudang atawa disarupakeun kana nu sok dicantelan kunci mausuk aleh. Subihal gaib bil mausuk aleh bijamil kitu bijami kasati sepi pihi zukiral musabah wa wal gaib wa hudifal musabah beh wa huwal mausuk aleh wa rumiza ilai bi syai'in min lawazimi wa huwa mapatih wal mapahi takhyil ala sabili isatil makniyah. Oh, angel ngaji datang ka dinya mah. Nu geus kolot maka burung modar ngaji datang ka dinya. Geus tarima beres bae geus pokona mah. Atawa mapatihna bi mana mah alim ilmu atuh. Lamun kieu mah wa indahu mafatihul gaib di Allah ari pirang-pirang kanyaho nu gaiban ngeunaheun berarti mapatih tina miftah. Miftahna bi mana ilmu kan ngeunaheun ilmu gaib ngaranna. Ngeunaheun di Allah aya ilmu gaib. Berarti atuh majaz. Nah, di dia majaz berjalan berarti majaz kitu berjalan di dia dina miftahun mapatih asli tahqiqiyah engke ka ditu. Sok dek kumaha ge mangga bae nu penting mah aya rumus-rumusna. Nah, atawa mapatihna bi mana khazain tina maftahun berarti cek Gusti Allah wa indahu di Gusti Allah mafatihul gaib ai pirang-pirang gudang gaib. Segala rupa teh aya di Gusti Allah. Mentak ka dieuna teh khazain awi turukul musilah ila ilmihi ilmu majaz teh kos kitu teh ngaranna. Nah, handek kumaha mangga bae. Jadi berarti bejakeun Muhammad ka para kafirin jeung musyrikin, ka para kaum-kaum khususna ayeuna bejakeun datang ka engke kabeh urang kuari nyaho ye. Melalui ngaji kuari jadi nyaho bejakeun Muhammad bahwa di Gusti Allah mah kunci-kunci gaib. Artina kunci gaib teh lamun urang neuleuh imah hayang nyaho jerona lawangna dikunci kudu boga kuncina. Buka trek asup ka jero kadeuleuh eusi. Ieu gudang, ieu gudang ieu dikunci hayang nyaho aya naonan jerona satungtung can dibuka kuncina lawangna. Melalui kunci moal kanyahoan aya naon di jerona bukakeun ku urang trek asup ka jero. Wow, jalimbah beusi ieu mah. Wuh, tonan ieu mah ieu kanyahoan ku urang. Kanyahoan ku urang. Nah, nu boga kunci, kunci gaib yakni untuk mengarah kana ilmu. Jadi berarti ilmu gaib Allah. Berarti nu nyaho kana masalah gaib, nu maha gaib urang mah teu nyaho. Jam kada berikutna urang bakal kumaha teu nyaho gaib tah mah, isukan bakal kumaha teu nyaho gaib tah mah, minggu hareup bakal kumaha teu nyaho gaib tah mah, bulan hareup bakal kumaha teu nyaho gaib tah mah, tahun hareup bakal kumaha teu nyaho gaib tah mah. Urusan nu gaib eueuh nu nyaho iwatin nu maha gaib. Indahu mafatihul gaib. Lamun Kangjeng Nabi ditangtangan bejakeun nu maha gaib nu nyaho kanu gaib mah kitu. Bejakeun ku Kangjeng Nabi. Ulah sok nyanyahoanan nu mantak lamun aya jelema datang ka dukun sok norah-norah. Hah, ieu bakalna anu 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 anu. Nah, maca dua kalimat syahadat deui. Naon sababna? Lantaran nu nyaho kana gaib nu maha gaib. Lamun nyanyahoanan make utang hitung anak caraka data sawala anakna cilaka bapana kabawa-bawa. Ah, iya. Ilmu gaib bloon teu kos kitu. 40 poe teu ditarima urang salatna datang ka dukun. Datang ka dukun teh maksudna deuk tatanya ai datang ka dinya silaturahmi mah masalah. Jadi dulur dukun urang datang lantaran hajatan oh masalah. Nya okos ka kelenteng urang hayang neuleuh bangunan kelenteng kos kumaha. Atuh da mah datang ka dia oh masalah ka gereja hayang neuleuh bangunan gereja jerona ka jero bila perlu oh masalah. Ulah sote datang ke jero ieu endek nuturkeun. Tuh sing hade tak ieu geus sarua tah. Datang ka dukun dek nanya problem ieu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ulah kos kitu. Ulah seuri sia kos nyaho pan sia sok ka dukun tah. Tak jeung seurikeun ge nyaho burung. Eta kiai cenah nyaho aing mah cak siapan. Tah kos kitu. Ayeuna. Ieu pugu kula ieu ngawarung. Ayo jakeur tahun-tahun kamari mah rame tawarung. Barang kuari nu geus datang ge haju balik deui. Teu jadi. Ju liwat-liwat bae. Ku kula ditanya-tanya cenah warung kula teu kadeuleu. Poek teh atuh lampuan ku sia. Enggeus cang tapi teu kadeuleu bae. Oh, saha sia ngaran? Jupri. Dihitung anak caraka data sawal. Jupri. Oh. Itu kangen masih aya nu ngawarung kan? Aya. Ada dulur kene kan? Heeh, bener. Belah hareup aya deui kan? Heuh bener aya. Memeh eta mah sia maju kan? Heeh, bener maju. Lamun eta tangkal Ambon tuar, lamun eta tangkal buah tuar. Nah kulantaran eta jelema tuar wae. Heuh bener akur akur akur. Akur akur akur. Gali ge di hareupeun imah sia. Aya ge bungkusan-bungkusan. Gali ke bawah ka dieu. Eta aya anak-anakan. Didinya dipocongkeun. Gali bawa ka dieu. Gali bener aya beuki yakin bae Pak. Oh, bener. Iya bangsatna cek. Iya nu kos kieu. Oh, sia geus kebel ieu mah ieu. Bubulanan ieu mah kos kieu mah ieu. Ieu mah kieu. Kumaha sia bae deuk diserahkeun. Maksudna atuh deuk dibalikeun deui ilmu ieu salah, deuk ditanggung bae ku sia teu nanaon. Ngan lamun deuk dibalikeun atuh biayana kudu meuli segala naon kadang-kadang apel jurig, jeruk jurig, lilin jurig, aya duit jurig segala. Macam-macam jurig kabeh bae. Aya nu ngadaharna mah kula. Tolol teh dukun. Aya ieu pibakaleunana ieu bakalna merambat ieu. Mun sabulan deui gaib tah ngaranna teh. Sabulan deui bakalna anu anu anu. Tambah sabulan deui bakal anu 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 anu. Boh, geus puguh muriang mah. Wah bener anak kula nu leutik ceurik bae. Asal hayang nyusu ceurik, asal hayang nyusu ceurik eta. Tolol dukun, dukun jeung nu datang ka dukun bloon kabeh. Kabejakeun ceurik anak hayang nyusu heueuh wae. Dukun bloon nyana bloon. Eta kos kitu. Situ. Ieu hese karena sare. Bener, kula ge lamun keur ngopi henteu hees kula. Oh, mantap ge, dukun blokon nyana blon. Saha nu keur ngopi hees atuh. Acak-acakan bisa deh. Eta teh beres kabeh. Eta bulan hareup tahun hareup kos ka eta. Eta nyaritakeun kos kitu. Salat 40 poe, 40 peuting teu ditarima. Iya dalilna wa indahu mafatihul Gaib di Gusti Allah kunci gaib mah, ilmu gaib mah. Urang mah manusia nu lemah. Urang mah digilir gular gilir ku Gusti Allah, kicep nang Gusti Allah. Segala rupa nang Gusti Allah aju nyanyahoanan isuk minggu hareup bulan hareup tahun hareup. Wah, ieu mah ilmu jurig teh nu kos kitu. Urang jelema biasa datang ka nu boga ilmu jurig jadi sarbengket jeung jurig teh. Oh, eta wa indahu mafatihul gaib sing hade. Aya kiai nu dibere ku Gusti Allah kaleuwihan. Tamah. Dibere kaleuwihan ku Gusti Allah nyanana ge henteu sadar ieu dibukakeun hijab plak plak. Sakumaha mukjizat dibikeun ka Kangjeng Nabi, karomah dibikeun ka para wali, maunah dibikeun ka para ulama. Nyanana ge kaget sabenerna mah. Ketika tak dibere hijab kaget nyanana ge kaget nu mantak teu bisa karomah ditarungkeun cara ilmu debus teu bisa. Debus mah bisa ditarungkeun debus mah, karomah mah teu bisa. Engke bae di mana dibutuhkeun Allah mere. Karomah teh teh mantak aya wiridan babari jasa wiridan teh hayang nyieun duit babari asal dicekel bae daun bacaan ku urang tiupkeun jadi duit. Ngan lamun digunakeun kos kitu istidraj sia disiksa ku Gusti Allah tambah digunakeunana ketika model kieu di dieu ka Surabaya barang datang ka Surabaya leungit duit urang dek balik ka dieu mendesak eta ge mentah heula coba ka polisi mentah heula ka polisi urang pagi Pak pagi ada apa ini saya mau pulang kemana ke Tangerang terus mau apa. Ini saya nggak punya ongkos, gua juga belum punya, lu mentah sama gua. Cek polisi, sial tak polisi belum. Padahal mah aya jatah, jang paranti jelema nu kasasar kurang, eta aya jatah di negara. Teh dibere ye ku polisi teh ye. Hese kesulitan. Ah, gunakeun ilmu eta. Nyokot urang daun. Tak, bacak. Bismillahirrahmanirrahim walau anna qur'anan suyirat bihil jibal. Au qut moal dianggeuskeun ku aing babacana ieu. Dek dibaca ku sia kajian ku kumaha ge. Ditiru engkena ieu. Sia mah ngan hayang sugih blon pan sia mah. Nyegik ngaranna ta mah tuh. Nah, buka ku urang bak. Saukuran ti dieu ka Tangerang bae leuwih teu meunang. Mentana ka Gusti mun kareta sabaraha duit, mun mobil sabaraha duit, mun naik pesawat sabaraha duit, eta pesawat tak eta teh saukuran sakitu bae leuwih bae batal. Babari ta mah kos kitu mah cekel set tiup jadi duit ya mah atuh. Sia harayangnya. Wah, Ki Hairun baheula nyokot doang kos kitu tiup jadi duit naik kareta ka dieu tah. Gitu. Sakali deui barang naik kareta sakali deui ye, ti Surabaya deuk ka dieu ye Ki Ahmad teh nyokot deui daun ditiup daun deui daun deui. Kan teu jadi cek teh ieu. Nyana ge sarua aya magolna. Magol tiup dipiceun bae ku nyana. Geus lah, kumaha engke bae. Ngan teu kadeuleuan ku masinis. Teu kadeuleuan batur mah ditanya karcis teh mah kieu bae teu kadeuleu. Jadi tah mah dua macam, ima jadi duit wa ima teu kadeuleu. Maning mana tah? Asana maning teu kadeuleu bisa maling batur. Emang siapa pikiran kitu wae jing. Nu mantek teu dibayar ge ku Gusti Allah. Jadi duit hayang loba, teu kadeuleu deuk maling. Beres jasa. Wah bener lah. Mantek teu dibere-bere. Nah iyalah wa indahu mafatihul gaib. Nu boga kunci gaib mah, nu maha gaib Allah Subhanahu wa ta'ala. Manusia eueuh nu nyaho kana urusan gaib-gaib. Eueuh, eueuh nu nyaho. Aya ge kuari tah. Universitas teh aya nu aya anu boga gelar, gelarna naon kadang-kadang. Gelarna naon? Lain master sok aya urang aya nikahkeun teh SAG. Eta SAG sarua sarjana alam gaib eta. Si ajak nu SAG teh. Nah iyalah eueuh anu nyaho la ya'lamuha illa hu. Eueuh nu nyaho kana urusan ilmu gaib, kana gudang-gudang kagaiban. Eueuh nu nyaho kana kunci-kunci gaib. Eueuh nu nyaho illa hu, kecuali Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu maha gaib deui Gusti Allah. Mentak nu hese ge urang nyerahkeun ka Gusti Allah. Ibadah teh anu ditingali nama mimiti ku syariat teh syarat jeung rukunna. Urang salat syarat jeung rukun ditingali melalui kacamata syariat. Allahu akbar, make kacamata syariat. Hiji ngangkat leungeunna, luruskeun hadzwa mankibe ka dieu tek atawa datangkeun kana ka dieu tah ka tungtung ceuli Allah, terserah deuk kumaha bae akur bae. Eta kacamata syariat. Bar. Delekeun mata urang ka tempat sujud sing ajeg urang nangtungna. Ketika ruku sing lempeng mun ditendenan papan eta teh ulah aya berat ka luhur ka handap ka hareup ka tukang. Lempeng kacamata syariat. Terus sami Allahu liman hamidah tumakninah nu rapih. Terus sujud. Rukun sujud nu 7 teh kudu napak tarang kaduana 2 dampa leungeun, nomor katilu 2 dengkul, nomor katiluna ramo minimal nempel 2 jempol. Rukun sujud make kacamata agama rapih jasa. Dut dus diu tahiyat iftiros terus sampai selesai kacamata syariat rapih jasa. Tambahan kurang ku adab make amamah make udeng-udeng set ka dieu make udeng-udeng make buntut buntut dek dikakencakeun mangga dek dikatukangkeun mangga dek dikakatuhukeun mangga dek dikadiekeun ge teu nanaon. Oh salah, ulah masih dikeun buntut kos kitu pek dek kumaha ge nya make irtida tambahan ka dieu. Lamun tawaf ittiba ngaranna, lamun salat irtida sunah. Sunah ka dieu udang-udang make, kemudian irtida na make tambahan hiji deui nurutan ahli sufi tiungkeun. Hareudang hareudang. Adab-adaban. Rapi geus. Allahu akbar. Rapih jasa dideuleu ku kacamata syariat mah rapi. Ngan ukuran kos kitu mah kiai nu ngaji bisa, ustad nu ngaji bisa, santri nu ngaji bisa, pagawe nu ngaji bisa, ti mimiti gubernur, bupati bisa, ka polisi-polisi kos kitu mah bisa, RT ge bisaeun, pamalingan ge bisaeun. Salat mun sakadar sakitu bisaeun, hayang make jubah aya tokona, hayang make sorban aya tokona, teu kudu di Tangerang, di mingguan ge ngahutang bisa. Aya tah mah hayang kos kikituan mah rapih jasa jana ngaji. Deuleu kurang make kacamata toriko batin. Di deuleu kurang coba kadeuleu ieu lantaran nuria bakal kadeuleu ku nuria deui layaripul melayaripul riya ilal murai. Moal nyaho kana riya kecuali nu sok riya. Urang nyaho katatang-katatang jelema tah. Iya jelema ria, pan sia nyaho aing baheula kos kitu. Kos kitu teh ria teh aing teh. Ieu teh jelema mabok ke kajian ngomong. Mana aing keur ieu mabok kos kitu. Eta jelema ku tetang-kateteng di hareupeun pabrik ngajago. Eta jajawaraan kajian ngomong. Kok nyaho aing baheula. Gedek gelut teh eta masih neukeun epa eta. Nyaho tah geus nu ria. Nu ria nu sok ria ka nu ria nyahoeun. Nah, nu ikhlas ge nu sok ikhlas ka nu ikhlas bakal nyahoeun. Nyahoeun jasa. Ketika salat Allahu akbar dilirik urang geus bisa ikhlas tah budak. Kula baheula kula ieu mah ieu keur carita ieu keur carita ieu keur zaman almarhum aya keneh. Eta kula ngobrol jeung abah, si itu tunduh di belah juru ikhlas salatna. Kula ngahuleng we. Kok nyahoeun ka ikhlas? Henteu, kula teu ngajawab. Geus bae terus balik taraweh teh bareng tadi. Menang beureun 3 poe ngomong deui. Si eta mah teh cenah tah tarawehna bagus ikhlas. Ih kumaha nganyahokeun ikhlasna? Ya hese. Urang ditatanya beusi dicarekan, Pak. Ih, ngan dina hate we pan abah nyahoeun kanu ikhlas. Teu kaharti ah, geus teu kaharti bae geus teu kaharti. Geus rada kebel kabelah dieu geus aya geus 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 puluhan. Tah, ngomong deui bae, lain nu eta nu tudukeun. Tuh, nu eta tah si eta teh ikhlas tah. Bagus ya salat tah ikhlas. Beuki puyeng bae. Nyahoeun kanu ikhlas pan hese nyaho kanu ikhlas mah eta mah urusan batin. Geus bae teu nanyakeun datang ka kadieuna ge teu nanyakeun bae ngan barang deuk bae. Dibaca ku urang di kitab. Oh, atuh aya tanda-tanda nu pernah kunyana dilakonan. Pernah dilakonan teh eta ku almarhum aya di itu aing ge kos kitu teh ikhlas. Aing ge kos kitu teh khusyuk. Nyaho kanu khusyuk jeung kanu henteu teh lantaran geus pernah ngarasakeun khusyuk. Kos kitu aing pernah khusyuk tah itu ge aya aya sifat-sifat anu persamaan aing teh kos kitu khusyuk itu ge khusyuk. Jelema susurian sorangan we. Nyaho urang kunaon mabok kepayang nih budak. Emang kunaon aing ge paheula kos kitu. Tuh nyaho ya, tuh sarua bae. Jelema susuputan oh, pamalingan nih budak. Emang kunaon aing baheula maling. Tah kos kitu. Moal nyaho kanu ria kecuali nu sok ria. Moal nyaho kanu ujub kecuali nu sok ujub. Moal nyaho kanu ikhlas kecuali nu sok ikhlas. Moal nyaho kanu khusyuk kecuali nu khusyuk. Nu mantak la yariful wali ilang wali. Moal aya nu nyaho ka wali kecuali wali deui. Nyaho kajian lirikanana oh wali. Naon aya tanda-tanda persamaan diri aing kos kitu teh diangkat jadi wali itu ge aya. Aing teh baheula salat ngeunaheun jasa kos kitu tingkah aing salat khusyuk aya di isi itu khusyuk teh budak. Henteu bisa dibuat-buat kajian teuing urang dirapih-rapih ge. Allah. Diperem-perem terus gerakan anak tetep bae dilirik lalagaan keneh mah kanyahoan. Kanyahoan bae kanyahoan tina diuk ge kanyahoan tina diuk ge tina diuk kanyahoan. Nu mantak Gus Dur teh diuk lain sambarangan. Kanyahoan ku ahli khusyuk kanyahoan diukna lain sambarangan. Okos jelema boga besi atuh diukna ge teu meunang bae ieu rapet ieu. Nu katuhu teh kudu nganggang bae. Kunaon itu abeh babari nyepak cek jangan. Kanyahoan bae. Nya mah lamun sila-sila rapet embung digideug bae kitu. Kunaon ieu kahalangan ieu. Emang ti guruna. Jadi kudu keluar bae ye, su kudu hareup teh ye, jang nyepak sia. Ieu geus kanya. Geus geus kitu bae. Mantap kayak lamun keur ngariung ge nu kieu bae pantas. Embungeun nya nama ka handap. Asa boga musuh bae pan boga pencamat tolol. Eta jadi tanda-tanda kos kitu teh kanyahoan. Nah, ieu lah urusan nu kos kitu teh dibere ku Gusti Allah tanda-tandana. Eueuh nu nyaho urusan gaib kecuali nu maha gaib. Hanya aya jelema anu dibere mukjizat nabi nyahoeun tah boro-boro isuk boro-boro minggu hareup boro-boro bulan hareup. Geh lamun ku Gusti keur dibere cacak-cacak akhirat Kangjeng Nabi mah nyahoeun jadi bere nyaho ku Gusti Allah. Tanda kiamat Kangjeng Nabi nyahoeun jadi bere nyaho ku Gusti Allah. Tanda kiamat teh sakitu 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 atuh dibere nyaho ieu ku Gusti Allah. Ketika Isra Kangjeng Nabi ditinggalikeun tingkah-tingkah manusia anu disiksa teh anu buukna, anu letahna, anu beuteungna dayut, anu bobogaanna gede dan lain sebagainya. Eta teh dibejakeun gaib cuman ditinggalikeun ka Kangjeng Nabi jang caritakeun ka umatna. Urang nyaho nu gaib ti Gusti Allah nu maha gaib melalui Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya deui waliullah. Geh lamun keur dibere dibukakeun hijab trek uy nyana ge kaget tercengang. Itu keneh wa man ulama keur dibere maunah ku Gusti Allah tak kaget nyana ge. Nah iyalah eueuh nu nyaho kan nu gaib kecuali nu maha gaib. La ya'lamuha illa hu. Sabaraha tete mafatihul ghaib wa hiyal khamsa allati fi qaulihi ta'ala. Engke dihareup innallaha indahu ilmus sa'ah ke bakal dibahas kamarahul Bukhari. Sakumaha dina kitab Bukhari cek Kangjeng Nabi mafatihul gaib khamsun la ya'lamuha illallah. Ilmu-ilmu gaib aya 5 nu moal aya nu nyahoeun kanu 5 kecuali Gusti Allah. Hiji la ya'lamu ahadun ma yakunu fi godin illallah. Moal nyahoeun hiji jelema isukan bakal kumaha. Eueuh nu nyaho isuk bakal kumaha kecuali Gusti Allah. Urang teu nyaho isuk buah hirup buah henteu isuk. Teu nyaho pagawean teh naon nu bakal dipigawe ku urang isukan teu nyaho, hanya kebiasaan-kebiasaan bah pajar kebiasaan eta bakal dilakukan isuk. Teu sebenarnya mah. Nu mantak ge hudang teh hudang begitu hudang tek bae jelema anu bersyariat mah pagawean naon nu ku aing deuk dilaksanakeun. Oh boga rutin naon kantor, oh boga rutin naon pasar, oh boga rutin naon pabrik, oh boga rutin naon ladang. Ta eta teh syariat ngaranna nu kos kitu mah tah aing deuk ka ladang, aing deuk ka itu kantor, pabrik, syariat. Malah lamun teh mah jauh ka Gusti Allah, poho ka nu ngatur syariatna, nyahona ka pagawean bae. Jauh jasa tah jeung Gusti Allah. Tapi lamun ahli marifat mah lain gitu, begitu hudang alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Bakal dikumahakeun timimiti hudang ku Gusti Allah bakal dikumahakeun kuring teu nya. Saenggeus hudang kuring bakal dikumahakeun ieu isuk-isukna, apa bakal diberangkatkeun, apa bakal henteu, bakal sehat, bakal henteu, bakal hirup, bakal henteu. Tah ahli makrifat bakos kitu begitu hudang teh teu boga rencana, rencanana dipasrahkeun ka Gusti Allah. Nyanggakeun sadaya-daya Gusti abdi hudang teh ieu nyanggakeun ka Gusti teu boga rencana, nyanggakeun kumaha Gusti ngatur. Ai urang mah begitu hudang tak rencana, ah kantor rencana, ah pasar, berarti masih keneh syariat. Tina hudang bae ge geus kanyahoan. Ta eta teh kanyahoan ku ahli Allah mah si itu marifat. Kunaon teh teu boga rencana nya mah. Nyanggakeun ka Gusti Allah si itu bersyariat. Wajen teuing ibadahna diadu-adukeun tarangna datang ka hideung. Syariat mah syariat bae. Kanyahoan langkah-langkahna aya tanda-tanda bersyariat. Teu bisa henteu kajian ku moal bisa kacolongan. Moal bisa kacolongan. Aya deui nu begitu hudang nya teh. Rencana henteu masrahkeun ka Gusti henteu walah wah weuleuh. Leuwih jauh ti Gusti mah bersyariat henteu, bertorekat henteu ieu mah kos kieu mah. Ieu mah kudu dibawa ka grogol. Nah, ieu lima nomor kahiji teh jaho isuk bakal kumaha kecuali Gusti Allah. Nomor kedua wala ya'lamu ahadun ma yakunu fil arham illallah. Eueuh nu nyaho naon nu aya di jero rahim awewe. Bakal jadi anak apa henteu ketika jadi teh lalaki apa awewe, ketika jadi hirup apa henteu, kemudian ka dituna eueuh nu nyaho tanu di jero rahim kecuali lubah gaib Allah Subhanahu wa ta'ala. Nomor katiluna wala ta'lamu nafsum madza taksibu ghoda. Eueuh nu nyaho naon nu bakal dipigawe isukan. Nomor kaopatna wala tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Eueuh nu nyaho di tanah mana urang bakal paeh. Apakah di kampung urang, apa urang keur nyaba ka Lampung, apa keur ka Surabaya, apa urang keur ka Mekah, keur ka Madinah. Teu nyaho urang teh bakal di tanah mana urang bakal paeh. Padahal geus diteundeun tandana ku Gusti Allah dibujal urang. Ta eta teh cek ahli hikmat hukama profesor Islam, eta teh di dinya teh aya taneuhan, eta mah dipiceunan ge aya deui aya deui, dipiceunan aya deui aya deui, tanda eta teh taneuh kuburan urang. Nah cenah aing mah dipiceunan bae ulah paeh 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 bae. Paeh bae eta mah. Kayak gitu diteundeun deui ku malaikat aya deui. Jadi ku malaikat, yuh blok dipiceunan nyokot deui malaikat. Tendenkeun deui ka dinya. Kitu bae terus. Kalimana wala yadri ahadun mata yaji'u bil matar. Eueuh nu nyaho iraha ieu turun hujan teh nyaho. Sakitu guludug geus jelegerna malam kedua peuting ka tukang. Wah, sana hujan gede ye. Hujan gede ye. Subuh-subuh centrang deui. Urang mah geus kasieunan ngadengekeun guludug teh. Kilat gede jasa dideuleu kaluar pohara amat nyapoek nyakilat. Asana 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 gede jasa hujan. Subuh kabeurangkeun panas. Guludug di mana ka mana eta nu tadi. Tuh nu nyaho kajeun ku kumaha ge. Aya urang keur tenang-tenang we ngobrol panas datang bebret hujan gede. Je atuh teu kanyahoan kamari nu nyarang loba jasa hujan bae. Nu hajat ti kaler ti kidul ti wetan ti kulon. Wow, dukun mamana geus didatangkeun ka dinya supaya ulah hujan, supaya ulah hujan. Sakala hujan bae. Hujan bae ku aing dihujanan. Aya jelema nu nahan-nahan, wuh datang ka botol di ayun-ayun, botol ayun ku sia cak ku sia Allah. Hujan bae aing mah. Cenah ieu mah botol mah geus teu katahan ku halu. Wah tuh halu, teangan ku sia halu. Ayun-ayun ku sia halu. Buat cenah ieu mah sempak ka luhur kentengkeun. Bila perlu dagangkeun ku sia di luhur kenteng. Hujan bae cek ku sia Allah. Geus sempak sagala di kaluhurkeun. Wah geus macem-macem teh. Asal anu hajat mah geus sempak ambalaya di luhur kenteng. Allah jasa. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Tetep hujan bae cak Gusti deuk dihujankeun bae. Oh nu nyaho. Ya Allah, ya Karim. La ya'lamuha illa hu. Wa ya'lamu ma fil barri jeung Gusti Allah anu maha uninga kana naon nu bakal terjadi di daratan, nu bakal terjadi di tegalan, nu bakal terjadi di padang pasir, nu pada bakal terjadi di gurun. Aya sabaraha jumlah makhluk nu aya di luhur bumi ti mimiti hewan nu berakal anu berpikiran manusia ngaranna. Sa Indonesia nu sabaraha jumlahna secara nasional nu ber-KTP nu teu ber-KTP na teu kaitung, secara sadunia berbagai negara 5 benua, benua Asia, benua Amerika, benua Afrika, benua Eropa, benua nah Australia. Tak ieu teh aya sabaraha kabeh Allah nyahoeun. Aya sabaraha gajah di luhur daratan Allah nyahoeun. Aya sabaraha kuda Allah nyahoeun. Aya sabaraha kitu embe domok kabeh uncal orai kasireum-sireum katu batu mah Allah nyahoeun. Eueuh nu teu dikanyahokeun ku Gusti Allah jada damelanana. Nu eta kurang-kurang yakin ka Gusti Allah, yeuh ayat ieu ye. Tancapkeun ka jero hate, pelakeun, rat. Kubur di jero hate. Boro-boro aing kumalandang, tatangga aing ge nyahoeun, pamajikan aing ge nyahoeun. Tuma nu teu kanyahoeun ku sasa Allah mah nyahoeun. Sireum nyahoeun Allah mah. Wa ya'lamu ma fil barri. Jeung deui di samping nyahoeun, nyahoeun Gusti Allah sabaraha nu sehat, sabaraha anu gering. Nyahoeun Gusti Allah sabaraha nu deuk ditambahan panjangkeun umurna datang ka ajalna deuk sabaraha nu dipaehan. Allah nyahoeun jasa. Sabaraha anu ngalahir poe ieu jeung sabaraha anu kitu paeh nyahoeun. Wa ya'lamu ma fil barri, luhureun daratan-daratan luhureun bumi Allah nyahoeun kabeh. Mantak urang boga keyakinan ieu jadi wali. Jadi wali boga keyakinan ieu atuh Allah mah nyahoeun. Asal nyahoeun mah isin urang ka Allah. Isin amat ya. Aing dikanyahokeun ku Gusti Allah urang keur nonton TV bae hiji. Aing kanyahoan ku Gusti Allah ieu aing keur nonton TV isin ieu. Isin ieu. Piceun TV ganti nu gede. Isin urang ka Gusti Allah teu kudu loba jelema di kamar ge Allah nyahoeun beuh ieu aing lamun maksiat di jero kamar isin amat ka Gusti Allah nu mantak. Terus adab waliullah mah lain bae di nu loba jelema di jero kamar ge make adab-adaban bae. Mantak waliullah mah cangkilang deuk mandi bae deuk mandi mun aya talasna make talas di dieu atau make samping teu kadeuleu ku manusa tapi Allah mah neuleuh nyaho. Lamun eueuh diuk ulah kena kadeuleuan. Oh diuk nu rapi gejebur-gejebur gegeran. Allah nyahoeun jasa batur teu nyahoeun Allah. Urang mah lain guriwang. Wih, siapa gede amat tuh. Ya bloon budak ngadu nu kos kitu. Oh, ka Gusti Allah. Masya Allah. Wa ya'lamu ma fil bar. Gusti. Wa ya'lamu ma fil bahr. Jeung Gusti Allah nyaho nu aya di jero laut al-qura allati alal anhar, kampung-kampung anu dikelilingi ku bangawan-bangawan, kampung-kampung pulau-pulau Allah nyahoeun di samping daratan lega nagara oge pulau-pulau anu dikelilingi ku bangawan-bangawan, dikelilingi ku cai-cai laut. Timimiti pulau nu gede nya urang ge pulau, Pulau Jawa, nah Pulau Sumatera, pulau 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 pulau. Lantaran urang mah ter berkeping-keping ieu teh mantak disebut ge pulau-pulau, Pulau Sumatera, Pulau Kalimantan, pulau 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 pulau. Eta keur gelede. Nah, nu laletikna ya Pulau Untung Jawa, ya Pulau Putri laletik ke belah dituna. Eta termasuk gede, aya pulau tah eta ge kapan baheula mah jadi pulau tanu ku urang di Zarahan teh tadi kulon teh. Pulau Cangkir, mah disebut ge pulau. Kuari mah geus jadi pulau lantaran ngahiji cekolot baheula karuhun urang. Asal Pulau Cangkir geus ngahiji, geus rusak nagara. Geus bukti jasa. Jaker kula leutik maka dieu teh naek getek. Ngomong baheula teh ieu mah bakal ngahiji mah nya ngahiji. He, ngahiji engke mah ngahiji sorangan kuari. Masya Allah geus cenah tah mah geus. Asal geus ngahiji bae geus tanda-tanda. Eta geus bisa disebutkeun kos kitu. Di samping daratan-daratan, pulau-pulau, jero laut nyahoeun Gusti Allah. Luasna laut nyahoeun, jerona laut nyahoeun, eusi laut nyahoeun. Aya kakap sabaraha di jero laut nyahoeun jasa. Aya cumi sabaraha miliar di jero laut, aya teri geus teu kaitung sabaraha Allah mah nyahoeun. Iya kari. Mata katulah sieun-sieun. Henteu sieuneun walima di mana ge ku Gusti Allah nyahoeun. Dikajahokeun ku Gusti Allah berarti diurus ku Gusti Allah. Sieun-sieun amat. Urang hudang ti peuting, biasana kan sieun komo aya nu paeh anyar. Dek tahajudan. Dia tahajud bener mencan. Kalau wudu, gerebek. Ih, naon teh suka gerebegan. Deh, lain naon. Beres aing ngala wuduna bari muringkak-muringkak ke bulu. Salat Allah. Gerebek. Terjadi tak encan datang kabar encan. Usolli Allah berberek. Jinaonnya. Ingat ulah bae nu keur tadi pae. Aju bae diuk ngena. Eta ai salat mah sieun ai diuk mah henteu. Coba ge kanu borangan ge. Leh sia kos nu ngaku sia. Kos kitu salat mah sieun Allahu Akbar lain pikiran ka Allah, pikiran pocong teh, jurig teh dan lain sebagainya dipaksakeun ku urang. Tapi lamun diuk mah bari ngaroko wani. Maka set. Bes. Ngopi biasa. Kertek-kertek ke mana sia? Ka dieu. Atuh salat bae atuh. Ai diuk mah nang tangan sagala ka jurig, ka dieu sia, ai wani mah ka aing. Ngaroko deui, kaluar di dieu jauhna naon? Kuda ai salat Allah. Gerbek naonnya? Jelema nyana-nyana kene beda tuh. Coba ge rasakeun ge. Ye cenah kieu nyahoan beron borangan. Heuh aing ge borangan sarua. Tah eta kos kitu tah. Jadi lamun dongeng nu borangan mah emang urang ge hayang seuri sorangan. Hayang seuri sorangan nu borangan mah. Nu sok kukula didongengkeun teh di Garut. Aya hiji makam, wuh galak jasa tah kuntilanakna tah mah dinya tah. Lamun liwat ka dinya kuntilanak di samping seuri sok ngababuk. Tah mah kuntilanak bo galak momonon, juri galak jasa tah. Asal liwat ka dinya galak tah mah. Hiji mangsa urang pondok pesantren ku ajengan teh hadiran aya Nanang Kosim jeung Toto Gozali di Kampung Salam. Hadiran besi eueuh, besi eueuh nu neuleuh di hadiran. Aya hiji santri nungguan Nanang Kosim kebel asup ka handapeun panggung hees. Hees. Nya mah teu nyahoon Bratayuda Nanang Kosim segala Muammar geus teu nyahoon bae lah. Beres hudang-hudang teh nya nama jam 3:30. Ye, cek ge jangan sepi ye. Geus encan ye barang deuleu jam 3:30. Alah. Aing ieu deuk balik ka kobong ye sieun. Eueuh deui jalan iwal ti ka kuburan eta. Ta eta sieun tanyana ta sieun. Menya aing di dieu bae deui. Menya teu balik teh tah subuhna pan ngaji lah. Geus aing mah menya eleh ku jurig cek nya teh. Lewat aing ka kuburan geus disiapkeun bae kadongdong sumpah dek kieu. Pokona kuntianak jurig segala nanaon babok ku aing mah geus. Geus dikieu-kieu bae nya leuleumang. Alah cek nya teh. Ngawani-wani maneh. Kabeneran pas kuburan aya nini-nini dek bising. Lalakur jasa. Atuh pada ini mah ruag reuwig buukna ge. Ruag reuwig aju sampingan dikadiekeun doang pan kabeneran aju nyana sok mamawa sapu pan kieu. Kadel aku saya. Ah iya, kuntilanak dibabuk ku aing cak nyana teh. Atuh nini ka jalan dek nyebrang ti kuburan ka arah kuburan teh. Eta santri liwat joger wae. Jeung tangkal kadongdong lah burak lumpat nyana. Datang ka kobong harenggosan. Si harenggosan mah cek babaturanna. Mangi kuntilanak aing, babuk ku aing. Leh, beres geus. Teu kapiheulaan aing ku kuntilanak keur kieu mah cek nyana. Aman. Teu kebal salat subuh, beres salat subuh ngaji. Isuk-isuk aya nini-nini nu dipanggul-panggul dek dibawa ke rumah sakit. Nyana keur aya di sisi jalan jeung babaturanna kabeh. Ditanya ku santri, "Mang, ieu sa nini-nini cek cenah teh. Dek dibawa ka mana? Ka rumah sakit. Kunaon kitu?" Dibabuk jurig, puguh keur beuting. Jadi nini-nini ge ku nyana pajar dibabuk jurig. Cak santri aing jurig eta mah. Ah, geus bae eta nu borangan teh kos kitu tah. Barloon kabeh nu borangan mah geus. Puguh ucing. Allahu Akbar tengah peuting. Allahu Akbar. Geus beres jana. Diuk lah maca sholawat. Aya Cina nya. Wah, kajian kuku mah ge jurig ieu mah. Hatena geus kitu bae mah nu borangan mah. Geus lah jurig kajian kuku mah ge. Geus jana robahna ge lalaunan ketayap-ketayap bru hees deui lah. Daripada aing ngadenge mending hees cek jana teh. Aman geus. Ai isuk-isuk banggi ucing. Eta ucing teh meureunnanan kurusak-kurusuk kabeneran asup ka beuheungna kantong keresek. Di jero kantongna pan aya amrang-amrangan asal leumpang kersek-kersek, asal leumpang kersek-kersek. Ho, cak anu keur peuting teh. Ieu horeng jurigna ieu. Tuh jadi kabobodo ku ucing pan. Ya Allah, eta borangan eta kos kitu eta. Entek teu kudu borangan-borangan geus. Udang peuting. Geus, ya wudu, asal enak lah. Geus teu kudu borangan cek kieu ge. Moal aya naon? Allahu Akbar. Brek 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 leuh moal aya naon. Epek aya pocong. Leuh lain dah mah. Eprak dibukain hehe gitu. Je, pocong beneran tah. Duh. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Gusti Allah Maha uninga nyahueun kana naon nu aya di daratan urang cicing. Kemudian aya setan datang ka urang. Eta teh setan teh ngagerakeun Allah. Urang na cicing ku Gusti Allah, setan digerakeun ka Gusti Allah, ku Gusti Allah. Jadi naon bae nu datang ka urang teh, baik sireum maupun orai atawa jurig sekalipun, eta teh gerak Allah teu kudu sieun sieun. Matak ahli Allah mah teu kudu sieun. Begitu dak datang urang keur cicing ibadahan, aya setan, aing makhluk Allah, sia makhluk Allah, ngan kebenaran aing mah jelema sia mah setan. Nek naon sia ha? Nek naon sia ha? Tuh, lamun digalakan setan sieun, lamun urang sieuneun setan seuri, ha, sieun ka aing. Dilalaga deui sia ku aing. Mantak geus urang lamun salat di peuting siapkeun golok. Yang naon cak pamajeng setan. Pencit ku aing si setan. Oh, setan sia. Oh, cek pamajikan sok aju kos kitu ka haji mah. Lah wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, nyahoeun Allah sabaraha makhluk nu aya di daratan, sabaraha jumlahna berbagai makhluk nyahoeun kabeh. Yakinkeun ieu Quran. Nyahoeun nu aya di beunang kitu ngaranna laut. Sabaraha jerona laut, luasna laut, sida laut, kateri-teri sabaraha miliar, triliun nyahoeun kabeh. Masya Allah, eueuh nu teu dikanyahokeun ku Gusti Allah. Dua, katilu. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Teu pati-pati ragag hiji daun kecuali Allah nyahoeun kana daun eta. Daun naon nu endek ragag sanggeusna manehanana ragag eta teh diragagkeun ge ku Gusti Allah. Ka mana bakal ragagna eta teh Allah nyahoeun janang Allah ngaragagkeun. Sanggeusna ragag sabaraha daun nu ragag dina eta tangkal Allah nyahoeun, sesa daun anu nempel keneh Allah nyahoeun. Ya Allah ya Rabbi, dek kurang kumaha keyakinan ka Gusti Allah. Dek kurang kumaha tah nu mantak ge tancapkeun, pelakeun kanyaho Allah di jero dada urang. Bukakeun hate, prek. Ilmu Allah asupkeun ke jero jajantung, ke jero golbu. Tak yakin urang. Oh, eueuh nu nyaho ka nu gaib kecuali Gusti Allah nu Maha Gaib. Kahiji, nomor kaduana Allah nyahoeun naon bae nu aya di luhur bumi yakni di daratan. Katilu, Allah nyahoeun kana naon bae nu aya di jero cai, di laut, di bangawan, di mana bae. Obat, Allah nyahoeun kana daun nu ragag. Iraha ragagna, sanggeusna ragag, ka mana ragagna, sesa daun anu nempel nyahoeun, satungya kabeh kanyahoan ku Gusti Allah. Daun gede, daun leutik, daun panjang, daun leutik-leutik lah deui. Allah nyahoeun. Masya Allah. Wala habbatin fi zulumatil ardi. Allah nyahoeun kana siki nu aya dina popoek bumi. Artina popoek bumi teh ieu teh majaz. Popoek teh bimana bawatinil ardi. Lantaran di jero bumi teh lantaran nempel jadi poek geus ngabahasakeunna bawatin jero bumi fi zulumat. Jadi eusina jaba jero jaba poek. Lamun bawatin doang mah teu kanyahoan ieu teh cek Gusti Allah teh jero bumi bae buah caang buah henteu tapi ku zulumat di samping kejeroanana kanyahoan poek kage luar biasa. Mata kabahasakeunana fi zulumatil ardi majaz teh zulumat di mana bawatin. Nyahoan Gusti Allah aya siki kacang di jero bumi di lapisan kahiji, lapisan kedua, lapisan katilu, lapisan kaopat datang ke lapisan katujuh Gusti Allah apaleun. Nyahoeun Gusti Allah aya siki jagong anu nempel di luhur, anu nonggerak di luhur kabawa ka cai ke jero, kabawa ka terus ka jero teh katela terus lapisan kahiji, kadua, katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh. Allah nyahoeun sabaraha siki nu aya di jeroan nyahoeun eueuh hiji siki nu teu kanyahokeun ku Gusti Allah. Naon bae nu aya di jero bumi? Ye hasil-hasil bumi, potensi-potensi bumi. Aya minyak di jero bumi urang Allah nyahoeun. Aya logam di jero bumi urang teh, logam perak, logam emas, logam besi, perunggu dan lain sebagainya nyahoeun Gusti Allah teh. Naon bae nu aya dina popoek taneuh siki leutik ge kanyahoan komo nu gede mah. Wala batin hiji siki bae kudu kanyahoan komo sagala rupa sagala rupa. Eueuh teu dikanyahokeun. Nu mantak lamun urang geus bae ieu mah ilmu Allah nempel di awak urang, urang geus moal bisa ka mana lantaran asa dikanyahokeun bae ku Gusti Allah. Kicep urang dikanyahokeun, denge urang dikanyahokeun. Tah, ye irung urang, tah irung urang, napas urang. Ieu teh kapan ieu teh oksigen. Ieu teh hawa ngaranna. Urang teh didamel ku Gusti Allah tina opat unsur. Hiji unsur ardu, dua unsur ma'u, tilu unsur nar, opat unsur hawa. Opat urang teh. Nu mantak dirinya lamun kakurangan pangan, paeh lantaran unsur bumi berarti eueuh. Eueuh cai, paeh jelema. Mun bener total eueuh cai, lantaran di awak urang ngabutuhkeun cai, unsur banyu, unsur cai awak urang di jieunna. Katilu matahari, eueuh matahari, paeh, eueuh sinar. Lantaran di damel urang tina unsur nar. Nomor kaopat unsur hawa, eueuh hawa urang disekep di jero taneuh, eueuh hawa paeh urang. Eta teh keur carita urusan kebiasaan jabalah di luar kebiasaan mah Allah maha segala-galana. Jelema di jero cai teu paeh, jelema di jero taneuh teu paeh, kumaha Allah bae. Seuneu biasana di mana meuleum paeh dibuktikan ku Kangjeng Nabi Ibrahim kerek di jero seuneu malah mah tangkal tatangkalan jararadi di jero seuneu. Maha suci Allah. Tah mah urusanna urusan adat. Jabalah adat api ketika ku Gusti Allah dikhuarikeun mah dibedah adat atuh nu Gusti. Cek Gusti Allah kuni barda wasalaman ala Ibrahim. Hei seuneu ya naru, hei seuneu kuni barda sing tiis maneh ala Ibrahim ka Ibrahim. Awas ya datang ka haneut bagi bahaya sia seuneu. Boro-boro meuleum haneut bae teu meunang. Seuneu datang ka dinya ngalentap-lentap atuh biasa bae, malah ka asana kos kos Toshiba bae. Non Toshiba AC. Tis sagala datang ka kerek. Di jero seuneu apel jadi, anggur jadi, jeruk jadi. Masya Allah ngarundai-rundai ka Kangjeng Nabi Ibrahim. Urusan Gusti tah. Nah iyalah jadi Allah teh apaleun wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil barri wala rutbin. Naon bae anu baseuh wala yabisin, naon bae anu garing illa fi kitabim mubin, kecuali aya dina Lauhil Mahfuz. Geus aya di Lauhil Mahfuz na ieu teh. Nu mantak urang geus kudu ulah samar-samar jeung ulah mang-mang geus aya catetanna di Lauhil Mahfuz. Jang naon Gusti Allah make nyatet di Lauhil Mahfuz atuh jago Gusti Allah nu uninga, Gusti Allah anu gitu naon al-musakin wal mutarik. Jang nembongkeun ka malaikat, deuleu ku sia geus teu kudu laporan ka aing. Aya nanaon deuleu tah di Lauhil Mahfuz, kolam datang ka kuari naretet tetet eureun-eureun eueuh nu nyekelan kolam. Penah papan bor na ge lain lain carita papan bor budak SD. Wuh, teu kadeuleu cak Kangjeng Nabi tungtungna papan bor. Teu kadeuleu cak Kangjeng Nabi legana papan bor. Kakarak datang ka Sidratil Muntaha ge Kangjeng Nabi geus kideug, begitu datang ka Lauhil Mahfuz kideug Kangjeng Nabi. Tah, penahna datang ka kuari naretet bae, nulisan teu eureun-eureun eueuh nu nyekel. Maha suci Allah, malaikat ge kageteun, lempang sorangan. Lempang sorangan eta penahna nulisan hiji-hijina makhluk Allah nu aya di alam dunia, hirupna, rizkina, naik pangkatna, turun pangkatna, paehna dan lain sebagainya. Ta eta geus aya di Lauhil Mahfuz. Mantak malaikat neuleuh ka dinya, mana ieu? Ha, Haji Udin. Bulan hareupah gitu mah. Urang mana tah Cikupa? Dideuleuh ku nyana. Mana Cikupa na deket Citra. Oh. Malaikat neuleuh bae ka Haji Udin. Iya. Cek malaikat Israel, mau kemana lu? Ha? Saminggu deui teh leulempangan ka Citra. Jeung cek malaikat endahan meuli jagong di Citra. Saminggu deui sia, saminggu deui didoekeun bae kalau teu malaikat batu dibere sagala rupa. Deuleu kalau Mahfud neuleuh deui ka Haji Udin, neuleuh deui, neuleuh deui. Je sapoe deui sia, deuleu deui. Jamna geus tangtu-tangtukeun moal kurang moal leuwih. Datang ka waktuna aja. Ngekek. Beres. Bikeun ka Gusti Allah tempat. Geus. Di deuleu kabeh. Ya Allah. Jadi eueuh nu kaliwat kabeh ge. Mantap ketika aya jelema dicabut nyawa, pamajikana anakna ceurik, malaikat gideug. Malaikat gideug. Nuan matak gideug kunaon emang aing salah tah naon sih cek. Jatuh salah kok sia careurik sih. Pan sia geus dibere beja ku nabi sia bahwa kullu nafsin zaiqatul maut. Kabeh ge bakal paeh. Ja urang teh hirup datang ke ajal. Ieu datang ke ajal kok sia make ceurik aing salah tah naon ieu. Di malaikat ge bingung nya careurik jatuh salah aing. Nya beusi dicarekan ku Gusti Allah. Henteu salah sia nu salah berarti turun careurik atuh. Jadi cengcerikan ge moal hirup deui. Kecuali dicengcerikan hirup deui cek malaikat ya moal. Paeh mangan sakali doang. Ieu blow on sia mah kunaon ceurik cek malaikat. Geus sia ge bakal paeh sanu yang cerikan sia. Teh kabeh eueuh nu kaluar tina ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Lauhil Mahfuz geus aya, ya Allah wa huwallazi yatawaffakum billail. Gusti Allah anu nyarekeun urang, Gusti Allah anu ngagenggem roh urang, Gusti Allah anu ngaheeskeun urang. Urang teh diheeskeun teh ku Gusti Allah. Roh urang teh roh urang aya dua rupa, roh teh aya dua. Hiji aya ruhul hayat, nomor kedua aya ruhul tamyiz. Lamun keluar ruhul hayat paeh, lamun keluar ruhul tamyiz sare ngaran. Jadi aya dua di awak urang teh sipatanana. Ketika sare ruhul tamyiz dikeluarkan teng ruhul hayat teh ya di awak urang. Engke nyana berkelayangan kapanggih nyana teh jeung nabi ngimpi nu sarena kapanggih jeung Kangjeng Nabi. Ruhu tamyiz kapanggih jeung wali ngimpi kapanggih jeung wali. Ruhu tamyiz kapanggih jeung wali. Kapanggih jeung wali, ngimpi jeung Tuan Syekh Abdul Qadir jeung berbagai-bagai Imam Syafi'i dan lain sebagainya. Kapanggih Ruhut Tamis, kapanggih jeung guru-guru urang ngimpi, jeung karuhun-karuhun urang ngimpi, kapanggih asli teh teh ruh. Ruh urang, ruh urang teh berkelayangan teh kapanggih jeung jurig. Ngimpi di udag-udag jurig. Lantaran ruhna di udag-udag ta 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 ku anjing. Cia, diudag terus. Begitu anjing eureun aya kuntilanak beuki, wah ngejat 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 nyalimpet nyana ka gang, hayang kiih nyana teh aya sumur wer ngompol. Eta kos kitu. Nah iyalah wa huwa alladzi yatawaffaq wa yatawaffakum bil lail. Ruh tamis dikaluarkeun ku Gusti Allah. Nang saha eta lamun ku Allah henteu diasupkeun deui. Matak cek Tuhan Syekh Abdul Qadir teh mah ya niaman la yunamu anhum. Hei nu sarare nu henteu diantep sare. Ya muridina la yuradu anhum. Hei nu ngabalieur nu teu pernah dibalieuran maneh. Maneh sare teh diantep ku Gusti Allah. Maneh ngabalieur Allah mah henteu ngabalieur. Kok maneh poho ka Gusti Allah. Teu kaluar tina ilmu Allah anjeun teh wahai manusia cek Tuhan Syekh Abdul Qadir. Nah iya iya. Allah wa huwa allazi yatawaffakum bilail. Allah anu nyarekeun urang, ngaheeskeun urang, dikaluarkeun ruh tamyiz urang. Nah, yaqbidu arwahahum indan naum wa ya'lamu ma jarahtum. Gusti Allah nyaho naon nu ku urang dipigawe. Ya Allah ya Rabbi, urang migawe naon bae nyaho urang macul Allah nyahoeun, urang di pabrik Allah nyahoeun, urang di pasar Allah nyahoeun, urang di kantor Allah nyahoeun. Pagawean urang teh kakiceup-kiceup ngaranna pagawean urang Allah nyahoeun. Majarahtum. Naon ku urang dipigawe? Urang kuari teh keur nyieun kursi Allah nyahoeun, urang kuari teh keur nyieun halu Allah nyahoeun, urang keur nyieun nyecagan suluh Allah nyahoeun. Naon bae urang diuk Allah nyahoeun, urang nangtung Allah nyahoeun, urang naon bae nyaho Gusti Allah majarahtum. Eueuh nu kaluar tina kanyaho Allah. Deuk kumaha deui atuh urang? Wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar. Lamun tadi peuting disarekeun ku Gusti Allah, Allah nyahoeun jeung Allah ieu anu nyarekeunna. Wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar, pagawean urang ti beurang, galibna bae mah galibna. Sok pigawean migawe mah banti beurang Allah nyahoeun. Tah sanggeusna Allah nyahoeun ke urang dicabut nyawa urang ruhul hayat nang Allah melalui malaikat datang ka waktuna. Geus kitu summa yab'atsukum fihi, dihudangkeun deui nu sare heula, nu sare, nu sare dihudangkeun, summa yab'atsukum fihi. Allah anu nyarekeun urang, ngaheeskeun urang, kemudian atuh dihudangkeun deui ku Gusti Allah. Summa yab'atsukum fihi, dihudangkeun ku Gusti Allah. Mun cacak-cacak teh dihudangkeun cara Ashabul Kahfi 300 tahun di jero guha teh hudang-hudang. Ashabul Kahfi teh 3 abad di jero sare bae, tapi teu kuna naon, teu lapar teu naon, biasa bae, hartina kuat bae. 300 tahun hees datang ka buukna teh meleuwih panjang tibatan dirina, kuku pararanjang deres sama buuk jeung kuku mah kumis, kumis rongkom kadi, janggot segala rupa hirupan hirup hirup, bulu kelek panjang, bulu ieu panjang. Teh teh coba Ashabul Kahfi pan begitu. Muksal minatam li homatun saribun usdun manus kapal yastatsatun skitmir. Eta barang hudang teh nya leje. Beungeut sia kitu amat cek. Sedangkan rarasaanana ngan sakur 3 jam 4 jam sare. Sia sare, urang sare ngan 3 jam pan atuh buuk panjang amat. Eta kumis, pugu sia ge. Emang aing panjang, atuh panjang rongkom kabeh. Teu ji. Ke urang teu kaharti cenah ieu. Sare asa sakedeung tapi pan geuninganan ieu mah ge karari amatnya jeung aya rasa lapar. 300 tahun disarekeun ku Gusti Allah. Ih ke geura Ashabul Kahfi urang dongeng Ashabul Kahfi bakalna aya khusus surat Kahfi. Ya Allah ya Rabbi praweyasan ke bakal. Ah asana nu kolot momal kaburu. Aduh cek nu kolot teh aing minta panjang umur, dipenta ge pendek mah pendek bae. Tetep bae. Tah Ieu kabeh kaluar tina kanyaho Gusti Allah. Masya Allah. Dihudangkeun deui ku Gusti Allah, hirup deui. Tina sare hudang. Ieu teh maksudna dek dihudangkeun teh kumaha? Liyuqdo ajalum musamma. Dek dicumponan ajal anu geus ditangtukeun lantaran urang teh kapan dibere ajal. Aya nu datang ka 20, aya nu 30, aya nu 40, aya nu 50, aya nu 60 tahun. Tak ieu teh memeh datang ka ajal mah hees hudang, hees hudang, hees hudang, hees hudang. Diheeskeun ku Gusti Allah, dihudangkeun ku Gusti Allah, diheeskeun ku Gusti Allah, dihudangkeun ku Gusti Allah. Memeh datang ka ajal, kitu bae. Summa yuqdo. Liyuqdo ajalun musamma, jang nyumponan ajal anu geus ditangtukeun. Beres eta karak dicabut ruhul hayat. Paeh, paeh beneran geus datang ka ajal. Lamun geus datang ka ajal ulah-ulah urang nu teu boga obat, nu boga apotik modar bae. Mun geus datang ka ajal ulah-ulah urang nu teu bisa nyuntik dokter, paeh bae. Geus datang ka ajal mah nu boga rumah sakit tage modar. Ulah ku sebab jana boga rumah sakit dokterna loba, obatna loba, moal paeh. Is dead bae, is dead bae. Paeh bae. Paeh bae. Di ulah percaya ka dokter, ulah percaya ka obat, tambah sakadar syariat. Endek mangga henteu masalah. Ja paeh mah lain ku sebab teu tertangani, lain ku sebab teu kaburu dahar, lain ku sebab ieu teh penyakitna lain ajal bae. Ajal bae. Aduh cenah ieu mah penyakit asana moal kebal deui. Asana eta mah sakadar adat doang, jan nu sehat ge modar. Aya jelema keur ngajulan kalapa kikira kata golepak paeh. Pan ngajul kalapa eta pan meureun sehat. Sehat anakna ngajulan kalapa, bapana mah anu muriang, encan modar. Lamun bisa diojol ku urang dimusawarahkeun jeung malaikat Israil, maning bapana heula. Maning bapana teu bisa dimusawarahkeun cak malaikat ieu mah geus dideulekeun di Lauhil Mahfuz atuh ajalna eta geus datang ka dinya. Aya nu incuna ti heula bapa kolotna encan modar-modar. Incuna ti heula bapa kolotna ge rimbasa, duh ceng mun nyaho kitu mah atuh aki heula cenah ti heula. Emang kunaon ki lah kreditan teu kabayar. Aceng mah ulah waka aya hayang paeh kos kitu tah mah. Nah ieu nya jadi ku Gusti Allah diheeskeun, dihudangkeun. Berang peuting hees, berang hudang. Liyuqdo ajalum musam. Datang ke ajalna paeh geus teu bisa didorong ku obat, teu bisa diurut-urut, geus paeh mah paeh bae geus. Paeh bae. Lamun bisa make obat Soeharto embungeun paeh. Mun bisa ku suntikan Soeharto disuntik deui. Atawa aya hiji pulo mun datang ka dinya moal paeh-paeh. Kajeun teuing diojol ku Soeharto. Nyana mah sugih ieu, jual kabeh jang meuli pulo eta kabeh ulah modar. Jang modar bae. Soeharto bae nu sugih modar atuh komo sia RT. Geus paehna ge paehna deui atuh tah mah geus. Paeh bae kabehan ge. Geus paeh apa selesai urusan teu? Paeh teh lain berarti selesai urusan, lamun paeh selesai urusan mah ngeunaheun. Tapi kapan ieu teh summa ilaihi marji'ukum ka Gusti Allah hungkul urang babalik. Sanggeus babalik lain sekadar babalik, summa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah bakal ngabeja-bejakeun kana naon nu ku urang dipigawe. Ya Allah ya Rabbi. Dek ngahela kumaha lantaran aya dua malaikat raqib atid ku hari pencatat amal-amal urang. Belah dieu malaikat raqib nyatatan anu baragus, belah dieu malaikat atid nyatatan nu garoreng. Eta mah sakadar dokumen hungkul tanpa kitu ge Allah geus maha uninga. Tama besi urang ngahelak, besi urang ngahelak. Je, pan Gusti, jasa henteu kitu. Raqib sini. Ada apa, Bos? Orang nerima rokeb tukang karung. Gusti Allah doa. Naon Gusti? Ya, ngahelak coba bukuna. Beakeun. Tah, ieu. Ah, tanggal sakitu, poe sakitu, sia sakitu tah eta paneta tah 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 tah. Nu atid tah ieu tah tah tah. Poe Minggu sia batur mah ngaraji pan sia mah ka puncak tah aya tah tulisan. Hah, sia tah. Mawa jablay tah aya tah. Menang di Citra aya paneta tah. Sia. Dek kaheula kumaha urang. Aya tulisanana Gusti Allah nu agung. Geus teh mah jang dokumen. Nah, ieu ilmu Gusti Allah teh lamun ditancebkeun ku ari ka jero hate urang, kicep dikanyahokeun, denge dikanyahokeun, lempang urang dikanyahokeun, nu aya di daratan kabeh kanyahoan ku Gusti Allah, nu aya di lautan kabeh kanyahoan ku Gusti Allah, disarekeun ku Gusti Allah, boro-boro ti peuting keur ngaji ge nundutan nang Allah. Oh masalah, no problem. Oh masalah eta hiji kanikmatan antepkeun. Ulah sok diganggu-ganggu. Nang Allah sebagai nuduk. Hiji atupan Kangjeng Nabi teh, Kangjeng Nabi mantas perang, santesna mantas perang, Kangjeng Nabi terus berangkat balik. Sanggeus balik kieu bae Kangjeng Nabi di onta teh tah nundutan. Kangjeng Nabi nundutan. Ngageser ka dieu, dibenerkeun ku sahabat, ku Abi Hurairah dilempengkeun. Kangjeng Nabi lempeng deui tapi teu inget Kangjeng Nabi nundutan ku capek-capekna. Nundutan deui Kangjeng Nabi ngageser, ngageser. Ku sahabat dikieukeun deui. Katilu kali Kangjeng Nabi hudang, aduh cek Kangjeng Nabi teu kuat urang maning eureun bae. Mangga Gusti liren bae mah. Urang leleson heula cek Kangjeng Nabi. Leleson teh cek urang Bandung, cek urang dieu mah. Nyaho eta leleson sih teu nyaho lah pokona mah leleson bae heulanan lah. Istirahat teh langsung ngampar. Kangjeng Nabi teu lila kieu rep ngan bebeja heula. Wahai para sahabat, lantaran ieu waktu geus jam 2:30, jam 3 ieu kana subuh saeutik deui ieu mah kieu bae. Salah seorang memperhatikan besi ke waktu subuh kula hudangkeun. Geus bebeja lain dirarasa capek tas perang. Mangga cek sahabat teh, mangga. Geus sahabat teh siapa kuntak kiting bae nya mah. Oh, sare Kangjeng Nabi bener-bener sare kulem Kangjeng Nabi lelap anu luar biasa. Nu nungguan teh apan kudu nama gujagijignya na ge sarua diuk. Barang diuk heuay reupes. Atuh ulah-ulah kurang ku kiai, ulah-ulah ku bos, ku Kangjeng Nabi ge wae hees bae hees bae. Menang saha eta hees? Kang Allah. Ya Allah, anu diberatkeun sing ade lantaran ieu waktu geus 2:30 atau jam 3. Ieu moal kebel deui subuh. Beusi kaberangan aya ulah nu aya kudu ulah aya nu sare, kulang ke hudangkeun. Mangga cek sahabat teh, gua jasa mangga. Nyana gujagijig bae geus disiap-siapkeun wadah cai segala naon besi jang wudu engke hudang wudu geus disiap-siapkeun tak ku sahabat teh di antarana Abu Hurairah. Dah nyanana diuk doang diuk. Diuk doang nyana ge pan sarua capek. Diuk nyalander PS SKBH. Hes terus datang ke jam 4, jam 4:30, jam 5, terus datang ke jam 6, jam 7, jam 8, jam 9 geus nyorot panon poe karak hudang, pangheulana hudang Kangjeng Nabi. Begitu hudang geus kasorot, zohru Kangjeng Nabi, tonggong Kangjeng Nabi geus kasorot, oh, geus beurang cek Kangjeng Nabi teh, aduh henteu subuh ye dina waktuna. Kangjeng Nabi ngahudangkeun malah nu tadi dititah teh ya. Dihudangkeun, hey, hudang, hudang, hudang. Barang hudang kaget jana. Duan. Ieu jam sabaraha? Ulah waka jam sabaraha hudang heula. Hudang heula, hudang, hudang. Hampura tuh, ulah waka hampuraan. Hudang heula kabeh, hudang, hudang, hudang. Isineun nyana kuram kireum. Geus atuh diberatkeun titah nungguan. Hees keneh bae sarua. Hees kabeh. Cak Kangjeng Nabi, hees ieu meunang Gusti Allah, hudang meunang Gusti Allah. Nanya sahabat, Gusti aya teh salat urang tinggalan kumaha? Nang Gusti Allah mah teu doraka. Nu mantak urang Cikupa ngeunaheun we ge. Ke subuh-subuh nya teu doraka ieu. Aya catetan anu ti Kangjeng Nabi. Ya hees nang Gusti Allah. Nah ieu tadi tah cak Gusti Allah. Wa huwa alladzi yatawaffakum bil-lail. Pan Allah anu ngaheeskeun ka urang ti peuting. Ai hudangna ai eueuh nu ngahudangkeun hese tuh. Suara sapeker di masjid kaceuli urang. Kaceuli geus, malah make beker sagala supaya ngirining. HP dipasang remote-na. HP mati tot mati tot mati tot, beker kring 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 kring. Nu adzan ge Allahu Akbar Allahu Akbar. Dasar disimputan ku jurig. Ulah hudang. Ulah hudang, cek jurig ditiupan. Teu hudang. Teu hudang, hudang-hudang jam 8 bae je. Deuk kaluar isin pan ngaran lagi kiai pan aya ka isin mah. Ustad biasanya na ngarupa kos nu geus. Aca. Sorban biasa. Biasa diuk kopi. Cek pamajikan geus salat tancan ya ieu. Cek pamajikan ieu, pamajikan bingung. Ya kaji geus salat tancan ya ieu. Jarang rasan mah encan eta tadi. Kaji emang geus salat. Yeuh, jamaah tadi. Tenang ya geus tenang teh kirim-kirim. Asalna tadi pansare teu kuat ka haji, batas salat teu wiridan deui, buak deui bahes lah pokona. Geus tenang teh ka pamajikan, nyieun keyakinan ka pamajikan. Oh heueuh meureun nya gitu. Jadi geus langsung tas subuh teh ka haji puyeng lah geus teu wiridan deui, geus kajian diserahkeun ka budak langsung ke kamar blek deui. Cek pamajikan ya asana ti tadi. Gitu kan pun bener kan? Nah, iya Gusti Kangjeng Rasul ya sarua wae kaberangan mah kaberangan bae. Mantak sahabat daros ai eta salat subuh kumaha ya Rasulullah? Di mana urang sare, kemudian urang teu hudang, teu dosa saeutik-eutik acan. Tinggal kadiekeun mana widoah. Mana tempat wudu? Kadia? Wudu Kangjeng Nabi. Ayo wudu kabehan. Beres wudu kabehan. Ieu urang mah salat, salat naon? Subuh. Niatna kumaha? Qada. Tah, bejakeun tak ka Muhammadiyah nu eueuh qada, bejakeun ka Persis nu eueuh qada. Muhammadiyah jeung Persis mah cenah eueuh qadoan, mah nya eueuh qada. Loh, jeung Gusti Allah mah lain cara manusia aya ge ka jelema, kudu dibayar hutang ka Gusti Allah mah teu kudu. Soekeun sungutna. Bawa ka dieu, tah angsongkeun kitab Muslimna tah Sahih Muslim. Tah, bejakeun aya tah. Jelas tah teh dina Sahih Muslim aya. Salat Kangjeng Nabi upacara heula ka para sahabat. Di mana urang sare aju kaberangan teu dosa ngan urang kodokna nu paling bagus segera. Nah ieu niatna usolli fardhu subhi rakaataini qadaan. Urang Cikupa mah geus teu kudu dibejaan tah mah geus paranti. Geus biasa tah mah kodoan mah, mun adaan anehnya mah. Justru kodoan nu geus biasa. Kodoan. Jadi aya kodo atuh aya. Entak datanglah ka kuari geus seluruh mazhab Imam Syafi'i, Maliki, Hambali, Imam Maliki kabeh make kodo di mana urang tinggalin salat kodo tinggalin dina waktuna. Kok Muhammadiyah mah henteu, kok Persis mah henteu. Di aneh atuh make make mazhab saha? Mun teu make mazhab atuh deuk dikamanakeun eta hadis eta. Ja aya dina Sahih Muslim kodo Kangjeng Nabi. Allahu Akbar kodo bae biasa. Make Allahumma hdini make biasa. Allahumma hdina fi man hadait. Urang lamun berang di dieu urang mah. Isin saya anak. Kabeneran urang salat di kamar ge Allahumma hdini fi man aya anak. Cek anak kok duha make kuno. Mantak aya anak handapkeun. Allahumma hdini fi man hadait wa afini man afait wa panait. Cek anak mah Allahumma hdini teu naek, naekeun ku urang. Pan duha si make Allahumma hdini. Ah, ulah loba omong sia. Ya Karim, nah ieu lamun ilmu Allah ditancapkeun ka jero hate urang, sakumaha tadi eueuh nu kaluar tina ilmu Allah, ditapakuran ku urang ilmu Allah teh langit salangit jeung eusina kanyahoan ku Gusti Allah, bumi sabumi luhurna jeung di jero bumi kanyahoan ku Gusti Allah, di laut jeung eusina kanyahoan ku Gusti Allah, beurang jeung peuting kanyahoan ku Gusti Allah. Oh, anu teu kanyahoan boro-boro nu gede kacang hiji bae kanyahoan komo ratusan ribuan jutaan mah tuma jebek kanyahoan ku Gusti Allah. Atuh di antara makhluk Allah nu kanyahoan aing mulai leng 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 isin ka Gusti Allah. Deuk naon bae kanyahoan ku Gusti Allah, deuk naon bae kanyahoan ku Gusti Allah, beurang peuting kanyahoan. Nah, mulai ti dinya teh mabok, mabok ilmu Allah. Sakar ngaranna. Geus kukumaha ge isin jasa, geus deuk iring-iringan kukumaha ge isin bae, deuk babarengan isin bae, sorangan isin ka Gusti Allah. Jadi kajahokeun beusi salah, beusi salah, beusi salah, beusi salah. Beuki mantep, beuki mantep, beuki mantep, fana leng fana ngaranna dina ilmu Allah. Jadi nyana teh asa di lautan ilmu Allah. Urang lamun di lautan, di laut asup ka jero cai, di laut ye luhur cai, handap cai, ka mana aya cai. Urang ge kuari mah ayana di lautan ilmu Allah, ka hareup ilmu Allah, ka tukang ilmu, ka gigir ilmu Allah, ka luhur ilmu Allah. Kabeh urang aya di lautan ilmu Allah, wali ngaranna. Nu mantak daek nonton TV so teh keur poho tina ilmu Allah. Nalika inget tapi terus bae berarti nyana teh maksiat didelekeun ku Allah bae berani. Deuk kumaha coba? Nek berani, nah eta teh lamun geus berani maksiat didelekeun ku Allah, mun poho berarti poho ka Allah goplah. Nah, dina ilmu thariqah mah goplah ka Allah teh dosa gede. Goplah teh dosa gede. Dina ilmu thariqah mah goplah ka Allah teh ieu teh dosa. Urang mah pan, urang mah ieu, urang mah ngan sakadar awak mun mabok kabair, zina kabair, maling kabair. Goplah ka Allah mah henteu kabair lantaran urang mah makom syariat. Ketika geus aya dina makom hakikat, goplah teh kabair. Masya Allah, ieu teh ayana dina naon? Dina nafsul ammaratu bisu. Di dieu ayana ti handap ka luhur, nafsul ammaratu bisu latifatun napas ngaranna. Al bukhlu, al hirsu, al hasad, al jahlu, al kibru, al goplah, al godob. Ta eta. Nah ieu lah be kabeh lamun urang ku goplah bae koalian urang turun. Ulah aya goplahan ka Gusti Allah keur nangtung, keur diuk, keur kumaha bae. Iya iya urang keur ngobrol ya keur ngobrol bisa dua dimensi. Waliullah mah sungut keur nyaritakeun syariat, batin ka Gusti Allah. Boga rasa ngomong nang ti Gusti Allah, kicep nang ti Gusti Allah. Pan bisa kitu moal bisa lamun encan ngalakonan dina ilmu eta. Engke bisa tilu dimensi. Nu mantak disebut nage aya indra keenam. Lima indra urang dibalik eta aya indra keenam di terangan kuku mage moal bisa tama eta mah fadl Allah Subhanahu wa taala. Tinggal urangna ibadah ka Gusti Allah. Mun urang geus aya dina lautan ilmu Allah, ibadah ngeunaheun jasa dek jam sabaraha bae, di mana bae, teu kudu di masjid, teu kudu di musala, teu kudu di majelis taklim, ibadah teh nikmat bae ka Gusti Allah. Urang mah aya salat di masjid, mun teu ka masjid teu salat. Aya ka musala karak berjamaah di imam henteu, teu salat-salat acan lah cenah teu kaburu. Ieu Allah emang aya di musala, emang Allah aya di masjid. Allah mah ilmu Allah tadi mana-mana. Asal ilmu Allah sifat atau sifat mah berarti mual pecat tina zat. Layan fakwa di zat. Nah, lantaran sifat mah makoma bigairihi, lamun zat makoma binafsi, manya aya sifat pisah dina zat mah moal aya. Nah, nu mantak mun urang geus datang kana ilmu Allah ngeunaheun we Allahu Akbar. Nikmat zikir geus ngeunaheun, geus aya dina ilmu Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha ngeunaheun. Komo aya cau mah aduh. Blon tah mah zikir kos kitu mah. Tah, dikajahokeun ku Allah, urang lamun dek ngaji henteu karena Allah isin ka Gusti Allah, urang dek silaturahmi ngariung, urang butuh berkat teh ji, pan Allah nyahoeun mah nya, dek ibadah ieu butuh berkat Allah nyahoeun, isin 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 mimiti isin al haya'u minal iman, isin isin naik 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 jadi wali Allah, cukup tina ilmu Allah jang naikeun derajat urang. Mudah-mudahan urang kabehan dibere sinar makrifat ku Gusti Allah sehingga urang mengenal ka Gusti Allah, khususna tina ilmu Allah nu ieu, umumna tina ilmu-ilmu Allah nu lainna, tina sifat-sifat Allah nu lainna, sehingga urang boga rasa deket ka Gusti Allah, aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Bi barakati Ummil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.